masih keneh babu umuril imannya, bab ngeunaan urusan iman. Ayeuna masih keneh ngajelaskeun ngeunaan cabang-cabang iman. Sarta nu kamari di antawis cabang iman teh nyaeta ar-rahmatu. Ngarepkeun ngusahakeun sangkan urang kengeng rahmat Allah. Kamari dua pertemuan tos didugikeun di antara cara anu kedah diikhtiarkeun ku urang sangkan urang pantes kengeng rahmat di Allah. Hiji iman, nu kadua hijrah, sarta nu katilu jihad. Ta pertemuan ti payun. Anu kamari di antawis amal nu bakal nyababkeun urang kengeng rahmat Allah teh nu kahiji naon kamari teh? Hilap deui. Nu kadua hilap deui. Nu katilu lebang. Nu kahiji kamari teh jalma-jalma anu kumpul ngariung diuk babarengan dina majelis ilmu. Dalilna teh teu aya hiji kaum anu kumpul ngariung di bumi di antara ti bumi-bumi Allah masjid dah. Yatluna kitab Allah anu naonnya dibacakeun kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum sarta saling mempelajari di antara mereka illa nazalat alaihi musakinatu iwati pasti bakal lungsur katenangan kamaranehanana wa gosiyat humur rahmatu sarta Allah bakal menaungi ya rahmat kamaranehanana. Eta tah riwayat hadis riwayat Muslim nu kahiji. Nu kadua kamari teh nu bakal nyababkeun urang kengeng rahmati Allah teh nalika urang dipaparin ujian musibah sarta urang bisa sabar kana sagala rupa ujian nu dipaparinkeun ku Allah. Dina surat Al-Baqarah ayat 157 na ulaika alaihim sholawatum mir rabbihim wa rahmah. Pikeun maranehanana jalma-jalma nu sabar bakal menang sholawat sareng rahmati pangeran maranehanana. Wa ulaika humul muhtadun sarta maranehanana kalebet jalma-jalma anu kengeng hidayah. Anu kaopat naon tah? Anu katilunya? Nu katilu teh naon kamari teh? Lebeng wae. Hadis riwayat Imam Ahmad, Rasulullah kantos sasauran, mamin muslimin yutawaffa lahum salasatun minal waladi. Teu aya hiji muslim di mana eta muslim teh diwafatkeun tilu anakna, tilu putrana. Lam yablugul hinsa. Ya. Yang anak tersebut belum masuk usia balik. Illa adkhalahullahu jannata bipadli rahmatihi lil musibati. Iwati pasti Allah bakal ngalebetkeun eta jalma ka sawarga ku kautamaan rahmatna ku sabab kengeng musibah. Tilu tah kamari teh. Nu kaopat kamari ditos dijelaskeun. Kumaha lamun dua? Sami. Kumaha lamun tilu? Kumaha lamun hiji? Sami. Malahan ditakdirkeun kaguguran
artinya kan celahir ditakdirkan kaguguran dugi ka saur Nabi sesungguhnya anak keguguran itu akan menyeret ibunya dengan ari-arinya ke surga, tapi dengan catatan idah tasabathu, di mana eta nu jadi indungna ngarepkeun pahala ti Allah, hartosna eta indungna sabar ridho sarta mudah-mudahan jadi pahala jeung kahadean ti Allah tina kaguguran nu kaalamanku dirina. Kitu tah kamari teh nya. Anu kaopat, anu katilunya, anu kaopat euna. Naon kamari teh? Lebang opatanana. Hadis riwayat Abu Daud, Imam Ahmad, At-Tirmidzi, Ibnu Majah, sareng Al-Baihaqi. Saur Nabi di mana hiji muslim ngalongok nu jadi dulurna. Nu keur teu damang tangtosna ye. Maka eta jalma bakal terus-terusan aya di taman surga dugi ka eta nu ngalongok teh calik. Maka nalika nu ngalongok eta calik ia diliputi oleh rahmatnya. Lamun eta jalma ngalongokna waktu enjing-enjing, maka 70.000 malaikat bakal terus-terusan bersolawat dina hartos mangmentakeun panghampura keur eta jalma nu ngalongok dugi ka sore. Jadi ti enjing-enjing tepi ka sore terus we malaikat bersolawat mangmentakeun panghampura keur eta jalma. Sarta lamun eta kajadian jalma ngalongok teh dina waktu paso sore, maka 70.000 malaikat bakal terus-terusan bersolawat keur eta jalma dugi ka enjing. Tak kitu tak kamari teh. Urang lajengkeun ya. Nah, eta diantawis amalan-amalan nu bakal nyababkeun kengeng rahmat. Ayeuna tinggal dina surat Az-Zumar ayat 53. Keur jalma nu ngalaman jahiliyah, keur jalma nu ngalaman baragajul balaga digdeug itu tah balagajulnya. Aya Az-Zumar pangaoskeun. Minimal hilap deui ge pernah mangacakeun begitu atuh. Katakanlah hai hamba-hambaku yang melampaui batas terhadap diri mereka sendiri, janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah. Sesungguhnya Allah mengampuni dosa-dosa semuanya. Sesungguhnya dialah yang maha pengampun lagi maha penyayang. Tah ieu tah. Keur jalma-jalma nu ngalaman baragajul tingongora misalkeun cicing di jalan pagawean malak teu leupas tina mabok judi gitu. Maka saur Allah di dieu, ye hamba-hamba kaula. Nu mana hamba-hamba kaula teh? Nyaeta jalma-jalma nu kungsi ngalampui batas, ngalanggar aturan Allah, ngalanggar aturan agama. Latak nutu min rahmatillah, koma marane ulah rek putus asa tina rahmat Allah. Ulah tepika aya bahasa kagok borontok kapalang carama. Paling ke neraka cenah lah. Kitu pan aya nu kitu.
Bika orang Cimahi makan bae lah, nu penting mah urang jadi pamimpin we dina neraka. Isukna pae. Nya imang nyarita kitu, isukna pae Pak, kusabab wengina mabok kabakar. Nya dijabah ku Allah jadi pamimpin dina neraka. Taya tah. Poma marane ulah rek putus asa tina rahmat Allah. Sakumaha lobana dosa, sakumaha lobana pelanggaran nu pernah dilakukan ku eta jalma rek dosa badag rek dosa leutik. Innallaha yaghfirud dzunuba jami'an. Saestuna Allah bakal ngahampura sakabeh dosa. Tadi dia dina tafsir Ibnu Katsir, hadhil ayatul karimatu da'watun li jami'il usati minal kafarati wa ghairihim ila taubati wal inabati. Ayat yang mulia ini merupakan ajakan atau mengajak kepada semua pelaku maksiat ya, dari kekufuran, penolakan, wa ghairihim dan yang lainnya, ila taubati wal inabati supaya daek tobat sarta daek balik deui kana jalan anu bener. Sarta wa ihbarun bi annallaha yaghfirud dzunuba jami'an. Sarta ayat ieu oge ngahabarkeun saestuna Allah bakal ngahampura sakabeh dosa. Keur saha? Liman taba minha wa roja'a anha. Pikeun jalma anu aya karep jeung kahayang tobat tina dosana sarta balik. Gitu kan? Deui kana jalan anu bener. Wa in kanat mahma kanat, walaupun keayaan dosanya gitu kan, keayaan dosana teh dosa apapun, rek dosa naon wae. Wa in kasurat sok sanajan loba dosana, wa kanat misla zabadil bahri sok sanajan keayaan dosana teh siga buih di lautan. Maka Allah bakal ngahampura ya sakabeh dosa nu pernah dilakukan ku eta zalma. Ngan dia ya kecap ya. Wala yasihu hamlu hadhil ayati ala ghairi taubatin. Dan tidak sah membawa ayat ini ya kepada orang yang tidak bertobat. Nyari tobat mau dihampura. Kumaha mun musyrik? Ari musyrik dihampura moal. Dina suraton anisanya. Innallaha la yaghfiru an yusraka bihi wa yaghfiru maduna dzalik. Ayat seberapa? Jawab deui. Berak. Dalam kali heula. Ayat surah ayat 8 48 cik cobi. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampuni dosa karena mengterus ciptanya, dan Dia mengampuni apa dosa yang selain syirik itu bagi siapa yang dikehendaki. Barang siapa mentersekutukan Allah, maka sungguh dia telah berbuat dosa yang besar. Cik kumaha kaitan yang eta. Sebab dina tafsir Ibnu Katsir nu tadi ya, li an nasirka la yughfaru
saestuna dosa syirik mah moal di hampura. Liman lam yatub minhu, pikeun jalma anu teu kungsi tobat tina eta dosa. Bakal diampura moal. Moalnya sok sanajan tobat. Ieu malah mun tobat bakal dihampura moal dosa musyrik. Moal dihampura. Cik kemana? Pan dia innallaha yaghfirud dzunuba jami'an, pan kitunya. Saestuna Allah bakal ngahampura sakabeh dosa. Artinya secara umum rek musyrik, rek maehan, rek mabok, rek naon bakal dihampura. Tapi dina ayat tadi surat An-Nisa saestuna Allah moal rek ngahampura jalma-jalma anu musyrik. Sarta Allah bakal ngahampura kana dosa salian ti musyrik. Kumaha tuh? Riwayat kieu. Riwayat Abu Za'far Ar-Razi an Abdullah bin Umar katampi ti Abdullah bin Umar annahu qala, bahwasanya dia berkata, lama nazalat, ketika turun ayat qul ya ibadiyalladzi ladzina asrafu ala anfusihim, nu tadi surat Az-Zumar. Nalika lungsur ayat surat Az-Zumar nu tadi, qoma rajulun, ayah hiji pamegat anu ngadeg, pakola sarata tumaros, wasirku billahi ya nabi Allah, nyakitu sirik ka Allah wahai nabiullah bakal dihampura. Kitu patarosana teh. Pakari hadzalika Rasulullahi, maka Nabi tidak senang hal itu. Rasulullah tidak senang akan hal itu. Fakola, kemudian Rasulullah berkata, innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru maduna dalika liman yasha'u. Sesungguhnya Allah akan mengampuni, tidak akan mengampuni orang yang melakukan kemusyrikan kepadanya, dan akan mengampuni dosa selainnya kepada siapapun yang ia kehendaki. Wa may yusyrik billah faqad iftara isman adzima. Barang siapa yang melakukan kemusyrikan kepada Allah, maka sungguh dia telah mengadakan dosa yang sangat besar. Diampura moal. Ya. Allah. Sekali barang baca di ayat hadis ya. Jadi ayat nani kalungsur ayat nu surat Az-Zumar. Ku Nabi diawaskeun ka sahabat ngadeg hiji jalma tumaros ka Rasulullah wasirku billah, nyakitu deui sirik ka Allah ya nabi Allah wahai nabi Allah. Moal dihampura bakal dihampura. Pakariha dalika Rasulullah, maka Rasulullah tidak senang akan hal itu. Waqala, dan dia berkata, innallaha la yaghfiru an yushraka bihi. Surat An-Nisa tadi. Ciku katerangan hadis siga kieu dihampura. Moalnya. Moal teh keur saha? Kernu tobat, kernu tobat, tetobat. Kernu tetobat.
So, hijinya so, gitu tak sapintas ku katerangan hadis siga kieu kan moal dihampura sabnaon patarosanana janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah itu kan karena sesungguhnya Allah mengampuni seluruh dosa ditaros kumaha lamun musyrik. Maka Nabi berkata sesungguhnya Allah tidak akan mengampuni orang-orang yang menyekutukan Allah. Mau diampurannya? Wow, kan heula gitu lah. Alah. Orang bandingkan dengan hadis riwayat Bukhari. An Ibni Abbasin dari Ibnu Abbas anna nasan min ahli syirki ya bahwasanya orang-orang ahli syirik kanu qad qatalu wa aksaru dahulu mereka sering membunuh dan mereka banyak membunuh. Wazanu mereka berzina wa aksaru dan banyak berzina. Fa'atau Muhammadan lalu mereka mendatangi Nabi Muhammad. Faqalu lalu mereka berkata, Innal ladzi taqulu wa tad'u ilaihi lahasanun. Ya, wahai Muhammad, apa yang engkau katakan dan apa yang engkau serukan adalah baik. Lau tukhbiruna anna lima ma amilna kafaratun. Jika engkau mengabarkan kepada kami apa yang telah kami perbuat itu ada kafarohnya. Kabarkan cenaka kami. Naon wae nutus ku kami dilakukan aya kaparohna teu penghapusna. Fanazala lalu turunlah ayat walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar. Surat naon ya? Tinggal. Kalau orang tinggal lah surat lah. Al-Furqan genep 8. Genep 8. Mentak tuh bisa nyimpulkan tina hadis, bisa nyimpulkan tina ayat, kumpulkan heula. Tadi makan sapintas seolah-olah dosa musyrik mah moal dihampura, rek nu keur tobat komo anu teu tobat gitu kan. Tayeuna urang aos deui. Surat Al-Furqan genep 8 genep 9 cobi. Al-Furqan 25-nya. Genep 8, genep 9. Ya. Sok sebi Pak. Dan orang-orang yang tidak menyembah Tuhan yang lain beserta Allah dan tidak membunuh jiwa yang diharamkan Allah belum membunuhnya kecuali dengan alasan yang benar. Dan tidak berzina barang siapa yang melakukan demikian niscaya dia mendapat pembalasan dosanya. Genep 9 apa punten? Yakni akan dilipat gandakan azab untuknya pada hari kiamat dan dia akan kekal dalam azab itu dalam keadaan terhina. 70 nah. Kecuali orang-orang yang bertaubat, Eta sok. beriman dan mengerjakan amal saleh, maka kejahatan mereka diganti Allah dengan kebajikan dan adalah Allah Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Tuh, poe paningan. Ayat ka genep 10 berarti itu 8 ya? Genep saberapa teh? Genep 8. Sok, orang awas lah genep 8-na. Dan orang-orang yang tidak menyembah Tuhan yang lain beserta Allah.
Jadi ngan wungkul ibadah ka Allah. Nu kadua jalma teu maehan hiji jiwa nu diharamkeun ku Allah. Kecuali dengan alasan yang benar. Siga hukum pancung boleh kan? Tapi itu juga kan bukan oleh perorangan, harus lembaga. Harus melalui peradilan terlebih dahulu baru gitu. Ari kitu mah jelema nu mau di pasar potong ku urang, atuh cilaka gitu mah. Kade bisi ieu mah. Bisi urang kan, oh iya pan ayatnya jelasnya. Tapi kan ini kebijakan bukan kebijakan personal, tapi merupakan kebijakan lembaga peradilan lah. Gitunya. Iji jalma anu nyembah ngan wungkul ka Allah, nu kadua jalma nu teu kungsi maehan jiwa nu diharamkeun ku Allah. Nu katilu jalma anu teu zina. Kumaha cenah lamun ngalakukeun kitu? Hiji musyrik, dua maehan, nu katilu zina. Wa may yaf'al dalika yalqa asama. Barang siapa yang melakukan perbuatan yang demikian, musyrik, maehan, zina, niscaya dia akan mendapat balasan dosanya. Malahan lain dengan sakadar mendapatkan dosa, yudoa lahul adabunya, tepika bakal dilipat gandakan adab untuknya pada hari kiamat, dan dia akan kekal dalam azab itu dalam keadaan terhina. Diampura moal. Oh. Illa man taba. Kajaba lamun jalma nu tobat tina naon? Balik deui ti ditu. Jalma anu musyrik, jalma nu maehan, jalma anu zina. Sok sanajan pernah ngalakukeun kamusyrikan, pernah maehan, pernah zina, tapi lamun jalma daek tobat ka Allah, iman ka Allah, amal soleh, maka Allah bakal ngaganti kagoreng patutanana dosa nate kuka hadea. Berarti ayat nu aya dina surat An-Nisa, innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika teh keur saha? Keur jalma-jalma anu maot sarta can kungsi tobat tina kamusyrikanana gitu. Ari eta wa yaghfiru ma duna dzalika kumaha? Dan Allah akan mengampuni selain musyrik. Tah dosa-dosa salianti musyrik ditakdirkeun maut samemeh tobat, ada kemungkinan Allah akan mengampuninya. Ya. Jadi siapapun yang dikehendaki oleh Allah, Allah akan mengampuni sekalipun orang tersebut belum pernah bertobat. Tapi palebah musyrik mah salila jalma can tobat, maka dipastikan dosa musyrikna moal dihampura. Paham gitu? Kartos teh? Jadi kesimpulanna dihampura moal teu tobat mah. Tapi lamun jalma tobat bakal dihampura. Tata. Makanya bagi kita yang pernah melakukan satu kemusyrikan, nu kadua pembunuhan, nu katilu perzinahan, tidak harus berputus asa dari rahmat Allah, karena Allah akan senantiasa membuka pintu rahmatnya, membuka pintu tobatna. Salila aya karep jeung kahayang pikeun tobat, pikeun iman, pikeun amal soleh, memperbaiki amal-amalnya, maka pasti Allah akan mengampuni dosanya. Urang buktikeun. Hadisna panjang ieu nya. Atau ponok heula ieu hiji. Hadis riwayat Imam Ahmad. Saur Amr bin Abasah, ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam.
kantos sumping hiji pamagat ka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saihun kabirun yuda imu ala ason lahu. Nu datang teh saha? Saihun kabirun, aki-aki nutos peot treyon. Itu tah. Mata saihun mapan aki-aki, kabirun mah geus leuwih ti aki-aki gitu, geus kadaluarsa. Geus ngaliwatan aki-aki. Nya ari aki-aki malah 60 dugi ka 70, lamun geus 70 ka ditu eta geus kabirun gitu eta mah nya gitu. Tapi lain rongsokan lain. Sabab bayi rongsokan mah ya ditunggu sampai hancur dan punah. Sementara manusia itu bukan rongsokan, apalagi orang tua yang ada di lingkungan Islam. Ya, di lingkungan orang-orang Islam justru semakin tua maka mereka harus semakin dihormati. Tepika ayat dan apabila orang tua itu sudah mencapai lansia, indakal kibaru pala takul lahu maupin tanya imma yablugonna indakal kibar. Adapun jika salah satu atau keduanya sampai kepada usia kibarun, tua renta, pala takul lahu maupin, ngucapkeun ih ge teu meunang. Ini kan merupakan penghormatan kepada orang tua yang sudah lanjut usia, yang berada di dalam lingkungan Islam. Dina Islamnya justru beki kudu dihormat. Sabab palebah tos kolot, tos peot, tos reyon mah pika keheulun, pika amekeun, pokona campur aduk. Tah sakumaha keheul, sakumaha amek wayahna kudu dijaga ulah teu pika ngucapkeun komo nyarekan mah. Makanya urang osoknya. Jadi salah keheul atuh. Eta. Lain aki-aki lulus tunjung, da geus aki-aki mah bakal kitu, kan diterangkeun dina Quran. Ya. Tong aneh lamun aki-aki siga kitu. Tah ceuk anak mah numutkeun pendapat anak, ketika orang tua itu sudah tua renta, bagi mereka sudah tidak ada masalah karena mereka sudah rupi alkohol. Itu kan sudah diangkat kalamnya. Yang menjadi masalah untuk anaknya. Jadi numutkeun anak mah keur kolot mah nutos pohoan sagarupa tos teu aya masalah rek kumaha teh. Nu bakal jadi masalah mah keur urang nu jadi anak. Nah, rek dijadikeun kesempatan pi surgaeun moal nalika Allah mere nu jadi kolot urang teh umurna panjang. Bisa teu? Maka saur Nabi rogima an purojulin tisungkruk cenah irung hiji jelema. Orang yang mendapati kedua orang tuanya sudah tua renta tapi tidak menyebabkan dirinya masuk ke surga. Silakan gitu. Tak gitu tah? Nya. Aja dimengkol kadinya. Nya pan ieu keun ngobrolkeun aki-aki ye, keun bae lah. Da calon aki-aki aya nu geus aki-aki teh. Aya nu calon aki-aki. Ari calon mah aya nu jadi aya nu henteu gitu kan. Hah? Ari calon mah aya nu jadi aya nu henteu, aya nu nepi aya nu henteu gitu. Ya, ngan di dieu pan aya ieu teh nutos aki-aki. Aya nu calon aki-aki sok sanaos, karek calon ya sok sanaos memang rambutna mah tos bodas. Tapi masih kene calon. Aya di dia hiji, dipeker hiji di dapur. Aduh, apalan. Eta mah calon aki-aki kan we. Naon sababna acan boga minantu tenang. Ya kudu gancangkeun. Boga dua injuna tak kakara aki-aki. Geus tilu aki-aki eta. Sok lanjutkan dia. Jadi Saur Amr bin Abbasah
datang seseorang kepada Nabi di mana orang itu sudah tua renta. Dia datang sambil bersandar pada tongkatnya. Jadi geus make iteuk. Dan bertanya. Saur patarosan eta aki-aki teh li godarotin wa fajarotin. Ya. Sesungguhnya aku adalah seorang yang mempunyai dosa karena sering menipu dan berbuat aniaya. Fahal yughfaru li, apakah akan diampuni diriku? Maka dihampura cenah moal dosa abdi. Sabab abdi tingongora tepi ka aki-aki kieu teh gitu. Pagawean teh dosa we, nipu we, dolim we, aniaya. Maka beliau menjawab, alasta tashhadu alla ilaha illallah? Apakah kamu bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah? Ola aki-aki teh ngajawab, bala benar. Aku bersaksi bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah. Wa ashadu annaka Rasulullah, dan aku bersaksi bahwa engkau itu adalah utusan Allah. Faqala, maka Nabi bersabda, qad ghufira laka godarotika wa fajarotika. Sungguh dosa lantaran penipuan dan aniayamu telah diampuni. Tuh diampura sok sanajan tos peot reyot gitu. Taya keur jalma-jalma nu baheula kungsi ngalaman baragaju teu kudu putus asa. Salila aya karep jeung kahayang pikeun tobat, pikeun memperbaiki diri, Allah akan terus membuka rahmatnya, akan terus membuka ampunannya. Malahan dina riwayat Imam Muslim tepi ka kieu ya. Dari Abu Sa'id Al-Khudri, anna Nabi Allah qala. Sesungguhnya Nabi Allah berkata, kana fi man kana qablakum rajulun qatala tis'atan wa tis'ina nafsan. Aya cenah samemeh maraneh baheula hiji lalaki nu tos maehan 89 jelema. So Nabi ya. Jadi baheula cenah aya sanes cenah tuh. Baheula aya jalma nu mana eta jalma teh tos maehan 89 jalma. Pasa'ala an a'lami ahlil ardi, lalu dia bertanya ngeunaan jalma nupang apalna dari penduduk bumi, nupang alimna, nupang pinterna, nupang nyahokna. Padulla ala rohibin, lalu ditunjukkan kepada seorang rahib pendeta. Fa'atahu, lalu dia mendatanginya. Pakola, lalu dia berkata, innahu qatala tis'atan wa tis'ina nafsan, bahwasanya dia telah membunuh 99 jiwa. Fahallahu min taubatin, apakah ada baginya kesempatan untuk bertobat? Fakola, maka si rahib itu berkata, la cenah henteu geus loba teuing. Gitu. Cek si rahib teh moal cenah loba maehanana ge, loba teuing dosana geus laput. Pakotalahu 88 teu dihampura. Sakalian 100keun. Ditilep eta rahib. Pakotalahu, lalu dia membunuhnya. Da anger sarua moal dihampura cenah gitu kan. Pakal malabihi mi'atan, lalu genaplah menjadi 100. Nah, setelah itu dia tidak berputus asa. Dia tidak berputus asa. Summa sa'ala an a'lami ahlil ar. Kemudian dia bertanya-tanya lagi mengenai orang yang paling mengetahui, yang paling mengerti dari penduduk bumi. Fadulla ala rajulin alimin, lalu ditunjukkan kepada seorang laki-laki yang alim. Fakola, lalu dia bertanya, innahu qatala mi'ata nafsin. Patarosana kitu nama. Sesungguhnya dia
telah membunuh 100. Lain salapan mah tadi karahiban. Aya nama ka orang alim, dia telah membunuh 100 jiwa. Fahallahu min taubatin, apakah ada baginya kesempatan untuk bertobat? Maka orang alim itu berkata, "Na'am." Ya. Betul. Masih bisa. Waman yahulu bainahu wa bainat taubati. Ya. Dan tidak ada yang menghalangi antara dirinya dengan taubat. Cuma kalau kamu mau bertobat, intolik ila ardin kada wa kada, maka bertolaklah kamu, ya. Jangan kamu kembali ke tempat asalmu, bertolaklah ke tempat ini dan itu. Fa inna biha unasan ya'budunallah, karena di tempat tersebut ada orang-orang yang senantiasa beribadah kepada Allah. Fa'budallah ma'ahum, maka beribadahlah kamu kepada Allah beserta mereka. Wala tarji'u ila ardika fa innaha ardu sau'in, dan janganlah kamu kembali kepada tempat tinggalmu dahulu, karena sesungguhnya itu merupakan tempat yang jelek. Akhirnya jalma nutos maehan 100 teh nurut, mengikuti dan melakukan apa yang disarankan oleh orang alim tersebut. Fantolako, lalu dia bertolak, pergi. Ila ardi hatta ida nasopat toriko atahul mautu. Nalika eta jalma bertolak pergi menuju ke tempat yang ditunjukkan tadi, sehingga ketika dia sudah berada di pertengahan perjalanannya, atahul mautu, datang ka eta jalma maut. Jadi jalma maut teh, jadi ari maut teh kersaha? Kenu gering, kenu sehat. Keur aki-aki kenu ngorah. Ieu kenu hirup tah. Nya, ta eta kenu boga jiwa. Kullu nafsin dha'iqatul mauti, setiap yang berjiwa akan merasakan mati. Jadi sakabeh nu nyawaan mah bakal maut. Atak lamun maut ulah hirup. Ya ulah nyawaan. Tinggal ya. Ia jalma bertolak setelah bertanya kepada orang alim, lalu bertolak menuju ke tempat yang ditunjukkan oleh orang alim tersebut. Ketika dia berada di tengah perjalanan menuju tempat tersebut, datang malaikat maut. Tinggal di tidak hadis ini, hari ini jalma sehat. Ya. Naon sabab da eta jalma maut? Sebab hirup. Kunaon eta jalma maut? Katingang ku patok. Nya patokan ti Allah, malaikat datang teh ku sabab tos janten katetepan Allah, malaikat dina waktu harita kudu nyambut eta jalma. Kade bisi poho urang rarasaan asa keresehat, eueun nu karasa asa moal maot ya. Padahal tina hadis ieu kan. Terus teh. Hiji. Nu kadua dina hadis riwayat Imam At-Tabrani. Sauna bikieu. Apabila Allah telah menetapkan kematian seseorang, maka dia akan mendekati, akan memiliki kebutuhan untuk mendekati tempat meninggalnya. Tayeta. Pan diulang ya. Aya jalma ini ka kantor. Biasa di jalan raya tuh kan dia ka Cileunyi. Nah hari-hari tajam hayang ka Majalaya segala misalkan dia mah. Nalika jalan ka Majalaya tabrak. Pan jalma loba nu nyarita, ajeng jalan kadinya pan biasa ge cenah ka dieu. Ka Cileunyi rek ka Bandung teh. Ajeng ka Majalaya ieu.
mun Cileunyi moal tabrakan cek saha. Pan biasa oge mang puluh tahun teh ka Cileunyi. Nah hari-hari ta aya ka Majalaya jalana tabrak. Ta ieu yakinkeun. Saur Nabi, apabila seseorang sudah ditetapkan kematiannya, maka dia akan memiliki kebutuhan untuk mendekati tempat meninggalnya. Jadi lain maut nu datang, urang nyamperkeun kana tempat maut urang. Sok nalika urang teh geri, ripu. Dibawa ke rumah sakit. Segala karasa geus teu puguh rarasaan geus teu kuat daek dibawa ke rumah sakit. Padahal teu mustahil nalika dibawa ke rumah sakit keur ngadeuketan tempat maut. Teu mustahil malaikat keur ngabupayan gancang ka dieu cenah. Daek kumaha? Lamun apa panteu apa. Ya. Iba ana nyaksian nyalira ieu nya. Kapungkur tahun sabaraha lah. Upami telepat duka 2008 duka 2010 duka salapan duka tahun 2000-an gimana nalika pun anak nuju dirawat dialisan itu di Balai Endah aya jalma ngalongok nu jadi wargi geus impuh eta teh geus ditalkinan sagala rupa eta jalma geus ngalongok meuli dina tangga geletuk maut. Nah, yang dilongok nang geus ripu ditalkinan jag-jag deui deh. Tapi ka kitu tah. Ya, ini supaya orang naon kitu sadar. Ulah tepi ka urang poho rarasaan keresehat asa moal mau. Padahal loba kajadian, loba kasaksian. Gampireun keur Allah. Ta ieu siga ieu. Jalma teh sehat pan mata leumpang oge nuju kana tempat tu ditunjukkeun teh. Ngan atahul maut tu datang ka eta jalma malaikat maut, malaikat pencabut nyawa, pahtasomat pihi malaikatur rahmati wa malaikatul adabi tepi ka pasea. Ya, adu renyom antara malaikat rahmat jeung malaikat adab. Saha nu kudu nyabut nyawana? Cik mana ya? Pakola malaikatur rahmati, malaikat rahmat nyarita berkata kepada malaikat adab, jaa taiban mukbilan biqalbihi ilallah. Dia datang dalam keadaan bertobat dan dia sudah menerima dengan hatinya apa yang ditetapkan oleh Allah. Mata pantasna kaula cenah nu nyabutna cek malaikat rahmat. Waqalat malaikatul adabi dan malaikat adab berkata innahu lam ya'mal khairon qattu. Bener cenah geus tobat tapi can ngalakukeun kahadean saeutik-eutik aca. Anggar we kaula cenah bagianna cek malaikat adab. Fa'atahum malakun fi surati adamin. Lalu datang kepada mereka dua malaikat, yaitu malaikat rahmat dan malaikat adab, malakun, satu malaikat. Fi surati adamiyin dalam bentuk adami, dalam bentuk siga anak Adam, manusia. Fajahaluhu bainahum, ya, lalu mereka menjadikannya penengah lah di antara mereka. Pakola, lalu dia berkata, kisu ma bainal ardoini paila ayyatihima kana adna pahuwa lahu pakosuhu pawajaduhu adna ilal ardil lati aroda. Saur malaikat dina bentuk manusia anu jadi penengah teh antara malaikat adab dan malaikat rahmat geus we kieu cenah atuh kisu ukur cenah di antara dua tempat maka lebih dekat ke tempat mana orang ini
leuwih deket ka tempat anu baheula atawa leuwih deket ka tempat anu rek dituju. Lalu mereka mendapatinya adna ilal ardil lati aroda, dia lebih dekat kepada tempat, kepada tanah yang sedang dia tuju. Dugika dina hadis nu sanes mah ngan leuwih sajeun ka. Ya, jarakna ka tempat nu baheula jeung ka tempat anu dituju. Jadi leuwih jauh ka tempat anu keur dituju teu pira sajeun ka. Pakobadothu malaikatur rahmati, lalu malaikat rahmat mencabut nyawanya. Itu tah ada dicabut ku malaikat rahmat kumaha? Di surga itu rahmat. Gitu. Tuh kita mata jangan kita berputus asa dari rahmat Allah. Bisi gitu. Urang pernah baragajul, urang pernah ngalakukeun mangrupa-rupa dosa tepi ka mimiti dosa leutik tepi ka dosa badag. Teu kudu pengasarepan. Selama ada kemauan, selama mau bertobat, maka Allah akan memberikan membuka rahmat tabatnya, dan Allah akan memberikan ampunan terhadap dosa-dosa. Ya cerusan kumacan beramal, iya tinggal ieu dalilna. Cek malaikat adab kan can beramal. Padahal ketika orang tersebut menuju ya dari orang alim menuju kepada tempat yang sedang dia tuju, itulah amalnya. Artinya sudah ada niat, sudah ada ikhtiar, dan sudah ada amal untuk menuju kepada kebaikan. Jadi lain ngan sakadar nanya ke ditunjukkan ka hiji tempat tadi tujuan tuh sebab dirinya mah loba jalma anu ibadah ka Allah. Sok ibadah mana jeung baraneana. Geus tobat kadeun teu nurut eta mah teu acan gitu. Tawas tah kitu nya. Ieu kaitan jeung naon? Kaitan jeung jalma nu pernah ngalakukeun kadoliman, pernah ngalakukeun kadorakaan, teu kudu putus harapan, masih ada kesempatan. Hiji tah. Mau beres deui ya. Yang beres nama teh panjangkeun aja. Nu kadua, tadi mah jelemana nu pernah ngalakukeun dosa, gitu kan? Nu kadua mah jalma nu sok ngajak jalma nu ngalakukeun dosa, nu dakwah, nu ceramah, eta mah rek ustad rek lain ustad. Nalika aya jalma diajak sangkan tobat ka Allah sakali dua kali teu nurut, sok keuheuh, sok putus asa. Kemarin diajak teu nurut bae antep lah sekalian kan bedak ke manehna. Nah ini salah. Jadi ayat latak nutu min rahmatillah teh keur jalma nu ngajak oge ulah pengasarepan dume karek sakali dua kali ngajak ditolak wae embungeun wae. Jangan. Kita lihat amaliyah Nabi. Santunu ya santunu. Terus kedua tuh yang beres itu tinggal di riwayat Imam Ahmad katampi ti Ibnul Musayyab saur Ibnul Musayyab lama hadarat Aba Thalibin al wafatu, ketika wafat hadir datang kepada Abu Thalib. Jadi nalika sakarat ya dahola alaihi nabiyyu, maka Nabi masuk kepadanya ya ke rumah Abu Thalib ya. Wa indahu Abu Jahlin wa Abdullah ibnu Abi Umayyah. Di sampingnya, di samping Abu Thalib itu ada Abu Jahal dan Abdullah bin Umayyah. Jadi nalika lebet Nabi kabumi pamana mananya terus mah uak dan mang ngeramana Nabi mah yang bungsu pangalitna Abdullah, berarti Abu Thalib teh uakna Nabi.
Nalika uwana Nabi Abu Thalib teh sakarat, Nabi lebet ka bumi. Nah, nalika lebet tos aya Abu Jahal jeung Abdullah bin Abi Umayyah. Nalika tos lebet Nabi nyarios, ami wahai pamanku, wa ieu kul la ilaha illallah. Wah ucapkeun wa la ilaha illallah. Lamun uwa karasa ngucapkeun kalimat la ilaha illallah, kalimatun uhaju laka biha indallah. Eta teh kalimat nu bakal jadi hujah kanggo abdi pikeun uwa engke di payunan Allah. Kitu saun Nabi teh. Jadi kaula bakal ngabela uwa kusabab uwa tos ngucapkeun kalimat la ilaha illallah. Tinggal Nabi. Salami jumeneng Nabi tidak pernah bosan untuk mengajak pamannya Abu Thalib. Sampai akhir hayatnya, sampai ketika sakaratul maut pun Nabi masih tetap mengajaknya. Inilah sebagai jiwa pendakwah. Ya. Jiwa orang-orang yang senantiasa amar ma'ruf nahi munkar selama ada kehidupan, maka selama itu harapan untuk mendapatkan hidayah bagi seseorang jangan pernah berhenti. Tinggalin Nabi. Nalika pamana sakaratul maut masih kene diajak. Tapi nalika Nabi nyarios kitu pakola Abu Jahlin wa Abdullah ibnu Abi Umayyah, Abu Jahal dan Abdullah bin Umayyah berkata, ya Aba Thalibin, ya Abu Thalib, atargobu an millata Abdul Muthalib. Ari anjeun cenah benci kana agama Abdul Muthalib. Abdul Muthalib teh saha? Bapana Abu Thalib. Ari anjeun benci kana agama karuhun nenek moyang luluhur maneh cenah. Tapi ka maneh rek nuturkeun Muhammad. Qala Saur Ibnu Musayyab, falam yazala yukallimani, maka terus menerus dia mengatakannya. Hatta kola ahoru sayin kalamahum bi'i, sehingga akhir sesuatu dari ucapan mereka ala millati Abdul Muthalib, ternyata pamannya tetap berada dalam agama Abdul Muthalib, tidak mengikuti apa yang dibisikkan oleh Nabi. Faqala Nabiyyu, maka Nabi berkata, la astaghfironna laka malam unha anha, pasti aku akan memintakan ampunan bagimu selama tidak dilarang untuk memimpakan ampunan untukmu. Maka turun ayat surat Al-Qasas 5 genep. Maka nalin nabiyyi walladzina amanu an yastaghfiru lil musyrikin, temenang pikeun Nabi jeung jalma-jalma nu ariman mangmentakeun panghampura keur jalma-jalma nu musyrik. Musyrik di dieu lain musyrik nu tadi. Musyrik di dieu teh kafir. Jadi haram hukumna urang mangmentakeun panghampura keur jalma-jalma nu kafir. Ulah tepi ka kieu boga tatangga orang kafir, mudah-mudahan we diapunten kalepatanana. Haram hukumna kade. Ya, Nabi wae kanu jadi pamanna. Sok sanajan Nabi cinta. Ayat surat Al-Qasas 5 genep. Aduh, jam 8 ya. Dalam pamonglah sulik dinya. Nabi si cangkeul ngabandungan ngaji berbeda jeung ngabandungan sinetron. Nonton bola sajam setengah gitu karasa ngaji mudah duh kelek-kesekeng itu nuh sing seuleumeuan
Wah, geus maling ka ditu ka dieu, geus nangunjar, geus naon. Alah. Aya teh leres teh eta surat Al-Qasas 56. Makana lin nabiyyin eta. Etanya makana lin nabiyyi waladina amanu an yastaghfiru lil musyrikin walau kanu uli qurba. Dalam peradilan itu. Surat berapa ya? Ayat 113. At-Taubah. Ulah kos. Kosong mantep nepi ayatnya sakitu teh. Surat At-Taubah 113 114. Tidak pantas bagi Nabi dan orang-orang yang beriman memohonkan ampunan kepada Allah bagi orang-orang musyrik sekalipun orang-orang itu kaum kerabatnya. Telah jelas bagi mereka bahwa orang-orang musyrik itu penghuni neraka jahanam. Tuh, gitu kan haramnya. Wajib, 14 atasnya. Adapun permohonan ampunan Ibrahim kepada Allah untuk bapaknya tidak lain hanyalah karena sesuatu janji yang telah diiklarkan kepada bapaknya. Maka ketika jelas bagi Ibrahim bahwa bapaknya adalah musuh Allah, Ibrahim berlepas diri darinya. Sungguh Ibrahim itu seorang yang sangat lembut hatinya dan lagi penyantun. Nya Nabi Ibrahim ka mana? Nya. Pan Nabi Ibrahim ngagungkan sikap itu teh karena sudah ada sumpah sebelumnya. Tapi nalika nyata bapana kafirnya, Nabi Ibrahim juga berlepas diri. Tata. Jadi nalika Nabi gitu kan nyaksian pamana Abu Thalib meninggal dalam kekafiran, Nabi berkata la astagfironna laka. Pasti aku akan memintakan ampunan untukmu. Kenapa? Karena pengorbanan Abu Thalib kepada Nabi sangat besar. Ketika Nabi awal-awal diangkat menjadi Rasul, semua orang membenci, semua orang ingin membunuhnya. Tapi Abu Thalib sampai mengatakan, lamun rek maehan Muhammad, lengkahan heula nyawa kaula. Eta Nabi teh emut kana jasa-jasana, pengorbanannya. Sampai Nabi titik sampai sampai akhir hayatnya Nabi masih terus mengajaknya. Dan nyata wayahna sok sanajannya cinta inget kana jasana walau kanu uli kurba, sok sanajan kerabat, sok sanajan dulur, sok sanajan uwa, emang, bibi, anger. Maka turunlah surat Al-Qasas 56. Jadi langsung turun 2 ayat. Al-Qasas 56, innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi may yasha. Sesungguhnya engkau Muhammad tidak dapat memberikan hidayah kepada orang yang engkau cintai, akan tetapi Allah memberikan hidayah kepada siapapun yang Allah kehendaki. Jadi Nabi Muhammad tidak memiliki kewenangan untuk memberi hidayah. Nabi Muhammad naon tugasna tuh? Nah nantinya fa innama alaikal balagul
mubin. Enak aya oge fa innama alaikal balagu wa alainal hisab. Nya innama antal balagul mubin. Seueur redaksina. Nabi Muhammad hanya sebatas menyampaikan. Adapun hidayah itu bukan kewenangannya. Matak nalika urang dakwah sakali dua kali can ngagugu can nurut terus. Da kewajiban urang mah nepikeun. Mudah-mudahan we ketika kita tidak bosan untuk menyampaikan, Allah menurunkan hidayahnya. Ditakdirkan Allah menurunkan hidayah, kewajiban kita sudah dilaksanakan, kebaikan sudah kita dapatkan. Itu dah. Malahan di surat Al-Baqarah 272 mah laisa alaika hudahum. Bukanlah engkau Muhammad yang memberi petunjuk kepada mereka. Walakinnallaha yahdi may yasha, tetapi Allah yang memberikan hidayah kepada siapapun. Gitunya. Tinggal di surat Asy-Syu'ara ayat 3. Nabi juga sebagai manusia ada keterbatasan lah Nabi juga. Asy-Syu'ara 27 serem. Santai we. Ada hujan mulang gitu kalau eta goreng sampo jangan beres urang.